Assalamualaikum. Dinten ieu abdi bade ngajelaskeun cara nyieun cireng bumbu rujak. Bahan-bahan cireng aya lada bubuk, kaldu bubuk, jeung nu lainna. Nah, mun bahan bumbu rujak sebagai berikut: aya cabe, gula merah, asam jawa, jeung nu lainna. Nu kahiji, campur tepung tapioka jeung tepung gandum dina mangkok. Kedua, tambahkan lada, kaldu bubuk, ketumbar